أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Menangah merdekakan karuhun urang, tebusanana nyawa. Masih kena terasa, aki urang baheula diseret, aki urang baheula dibunuh, aki urang kena mortir, bolong tonggongna. Masih terngiang-ngiang ti nini-nini urang dongeng-dongeng kemerdekaan. Dongeng-dongeng urang teh ada kemerdekakan melawan penjajah. Nu digantung, nu dipenjara, pae di penjara. Anu digencet, balangkeun ka laut, macam macem abalaya. Tapi dengan keyakinan merdeka orang Alhamdulillahirrabbilalamin dibuatlah burung Garuda Bhinneka Tunggal Ika bermacam-macam aliran satu tujuan hiji nayangan ridho Allah nayangan kebebasan kemerdekaan Alhamdulillahirrabbilalamin 5 tahun mulai berubah 5 tahun kedua berubah 5 tahun ketilu berubah repelita berubah ku hari geus pohoan urang kamari. Geus poho urang kamari. Yahudi nyulusuk melalui televisi. Yahudi nyulusuk melalui perekonomian. Yahudi nyulusuk ku hari memake HP. Urang di kamar ge lain maca Quran horenganan keur jeung Yahudi. Kiai eta. Sok ceramah deui. Masya Allah, eta teh keur berdampingan jeung Yahudi. Aya nu ngomong ge sagala aing mah teu kuat, salamun teu make HP asana pareumeun obar, goblok teh kiai. Heh, cenah aing mah asana teu buka HP teh asa pareumeun obar. Aya ge kieu aing mah asana lamun teu maca Quran teu geunaheun, eta geunaheun teh kana ge jantung. Aing mah asana lamun teu maos siwak teu geunaheun, eta pantep tah ka situ teh. Ieu mah lain teu maos HP moal jadi aing mah kuna HP aing tinggaleun tolol teu coba. Ieu HP pohara Yahudi asup deuk HS Yahudi hudang HS Yahudi berangkat Yahudi keur ngaji ge natitot kaganggu ku Yahudi tolol henteu coba masyaallah keur ngaji ge keur ngaji tafsir deui masih kena SMS-an jeung Yahudi emang aing teu nyaho-nyaho masyaallah henteu kieu awak 2 jam sia HP ku aing ditinggalkeun ku aing sia di dinya. Gas, aing mah deka Allah ajeun ku kumah ge. Henteu berani kos kitu. Tetep bae ke tengah-tengah ke aing aya mah seksianya, ke aing keluar sorangan. Waduh. Duh, kieu ulah ngomong kitu aing isin we keluar. Kan keluar ka jauhan ku aing sia. Hayo sia. Henteu jeung main deki lain, lain deki ih. Bisa kieu di dinya nya nanti. Tai terus. Sok geura aing budaya-budayan. Leungit Islam. Budaya Islam lagi. Ieu horengana dina Al-Qur'anna geus jelas. Wa qatta'nahum kaula mecah-mecah ngawilah-wilah ka Yahudi-Yahudi Bani Israil perroknahum. Ku kaula dipecah-pecah fil adi di muka bumi umaman halah pirang-pirang pecahan. Unggal negara aya Yahudi. Ku abeh eueuh la takhlu nahyatun minal adi minhum. Sehingga eueuh sepi unggal negara dina Yahudi. Aya Yahudian bae kabeh ngan moal bisa menge Yahudi ma'aya bae Yahudi ma'aya bae tapi tetep bae moal bisa jadi imam kurang kumaha dahsyatna Yahudi di Yerusalem kurang kumaha dahsyatna Yahudi tapi tetep bae can bisa nyana nyolidkeun kedaulatan Yahudi sakitu geus didukung ku Amerika Amerika lain sa Amerika Amerikana multinasional asa beran negara tapi tetap baik encan solid kedaulatan Yahudi di Yerusalem masih dipermasalahkan tetap baik ketika jalanin kedaulatan brodong dibantai umat Islam 500 sugan sieun syahid ketika nyana menguasai Muslim datang dari kadinya brondong di luhur di hadap paeh 500 sieun Muslim henteu kok bisa teu sararieuneun kitu sih pan tadi wa idzalla rabbuka la yab'atsan 'alaihim ila yaumil qiyamati may yasumuhum su'al 'adzab
Gusti Allah teh ngabejaan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tang Gusti Allah teh bakal ngutus ka seseorang anu bakal ngahinakeun ka Yahudi. Ila yaumil kiamah, datang ka pe kiamat. Yahudi teh maca Al-Qur'an, ketika dibaca ditelaah ku nyana, ketika ditelaah ku nyana terus diteliti, sanggeus teh diteliti nyana sieun, ingin membuktikan bener apakah henteu. Geus sabaraha puluh tahun Yahudi terus meronta hayang jadi penguasa dunia, tetap teu bisa. Ketika di Indonesia Bung Karno muncul. Ketika di Uzbekistan Amir Leng muncul, Timur Leng muncul, teu bisa menge. Unggal negara. Di Amerika sorangan emang masyarakat kumaha kitu. Ketika Yahudi menguasai, masyarakat Amerika naga tetap anti Yahudi. Ka urang bae kadenge suarana Yahudi pohara jasa. Nyana meneliti ayat ieu tetep Yahudi teh meronta hayang teu bisa. Irak negara wali serang ku nyana. Saddam Hussein sakitu gagahna, bodoh. Apakah ku ari manehanna ongkang-ongkang? Henteu. Tetep bae masyarakat Irak teh anti Amerika kajen kukumaha ge. Satu ketika berontak deui. Sieun Islam henteu. Tah nu hesena ge tah kos kitu tak teu boga kasieun. Ieu taneangan miceun sieun eueuh Islam. Ciri eueuh kasieun bom bunuh diri. Terlepas dari boleh dan tidak, sebodoh. Dipermasalahkan di berbagai negara, bom bunuh diri itu boleh atau tidak menurut agama, dibahas. Di Arab dibahas, di Mesir dibahas, Indonesia dibahas, muncul deh. Sabodoh, sia bahas ku sia, bom bunuh diri haram, halal, menang teu meunang, aing mah endek bae. Ternyata diserang aya. Urang serang aya. Jia teu kuat tuh. Geus mulai anjang-anjang di Indonesia. Lain jangan bunuh orang Indonesia. Tapi jangan bunuh Yahudi, siap orang Indonesia. Ia ulah-ulah di Yerusalem, ulah-ulah di Mesir, ulah-ulah di Syria, ulah-ulah di Yaman. Bunuh diri, bom bunuh diri, nusak itu diulah-ulah ku ulama Yaman, diulah-ulah ku ulama Syria, diulah-ulah ku ulama Baghdad. Tapi tetap baik, rancang ku jangan kotek-kotek, maka rangsal, kotek. Jagung! Woi, temenan, no problem. Dadah! Nyana geus kitu bae geus. Tah, make menitan nyana. Asup julusup nyana kan tuh ka Yahudi. Tah. La ilaha illallah. Nyana geus la ilaha illallah bae. Pae aing la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kumaha cenah eta di akhirat teh wallahu alam ieu teh nyaho. Jadi dibahas bagus kurang kumaha pembahasanana tuh MUI geus kabahas, ulama geus kabahas. Nuka kula datangnya kumacana etah hukumna lain mah ternyata raho guys kos gitu mas. Sia nanya-nanya ke sia deh mau kebunuh diri deh. Samperaya ku hari wama. Naon sianin Yahudi. Bom bunuh diri. Ku hari tea nuri pake kasihan te etah. Numantak ketika naik pesawat ketat. Lain naon besi ayah jelomba bawa bom. Pandi luhur mah hese di mobil ona. Ayah bom lumpat kurang nahan. Ayo di kapal lah ya bom gua coba ayo. Nah, iya, masya Allah. Mantap kamari kukula diwakapkan lah haji pengen ditah bom usia. Allah karim. Ketat, unggal negara kuarima ketat. Ulah kaget. Sebab naon, besaya teroris. Besaya bom bunuh diri di jerok. Dan bahaya. Dan lompat ke mana di luhur kapal. Iya nuri pakai kasihan ku Yahudi ge sial jasa sakian aja. Sial jasa iya hiji-hiji da doang. Adapun senjata geus bisa ditandingi ku ari. Emang gua memang tertandingi. Irak teh lamun daek tertandingi. Kajenteung ku kumaha di urang mah simpang siur bae lantaran urang pro Amerika. Tertandingi emang kumaha kitu. Indonesia bae ulah-ulah Irak, Indonesia bae ku ari geus boga lan kitu ngaranana bom. Ya antar negara, urang ku ari lamun ngaluncurkeun bom di Indonesia ka Australia datang. Indonesia atuh kumaha Irak. Urang sambarangan Indonesia teh gagah. Lamun ku ari perang jeung Malaysia, ceuk kula ge teu kudu make bom. Kiih. Hoak bom, hoak.
Jehe, Indonesia mah diakuin dunia emang kumaha gitu. Atraksi kapal terhebat sadunia Indonesia. Amerika mah sajengkal, antara kapal jeung kapal sajengkal. Indonesia mah ku nekat-nekat dengan sasenti. Nekat dalam aing paeh-paeh geus. Eta burung Indonesia nyaho ban, nyaho hebat nyaho nekat. Tapi nu jelaskan jehe terhebat sadunia, sadunia ku ari teh atraksi kapal teh terhebat Indonesia sadunia. Latihan, latihan perang. Latihan perang, Indonesia hebat. Kumaha hebatna? Amerika ditembak dead. Pae. Kenapa? Indonesia tembak dead. Hudang deui. Tembak dead, hudang deui. Ieu mah beneran ieu mah. Ieu mah beneran latihan tembak teh kitu geus dead. Seakan-akan lamun kena teh pae-pae Amerika. Indonesia mah henteu. Indonesia mah teh eta elmuna nang ti mana tah? Yeah. Tarik Indonesia lain lalagaan. Numata cerita perang bahasa jeng Belanda teh jeng Inggris lain lalagaan. Inggris tegas kemana? Tapak na doang dikitukan make keris tak payah di itu dah kumaha tu. Yeah, orang Indonesia teh boga kalelewi. Nah, kuari boga nekat orang Indonesia gede siap nyana teh bom bunuh diri. Nah, naonan sampai tayo. Mata Amerika sia. Mata cekulama maning diantapkan polisi. Besi aya nu bom bunuh diri antep. Maksudna antep paeh mah paeh bae ieu nya na. Ngada Amerika kan sia. Sebab naon? Intelijen BIM. Ieu loba jasa. Intelijen Amerika teh loba jasa. Aya pengajian emang ka dieu teh intelijen. Ka mana mah bae geus aya intelijen Amerika teh ribuan intelijen. Negrak naon bae Indonesia geus ka nyahoan na kuari aya bom bunuh diri nya na ngarempot besi ka bom. Besi ka bom nya. Indonesia aya-aya bae. Haju nyina deunya na mah lain bom biasa, HP di otrak-otrek kunya da kurang curug. Bom da ge make petasan jerona teh deusian gitu ge. Dicoba heula kunya di remote. Cek dung. Petasan. Nah, mantak kunya da digadieukeun. Okos bom. Dal mah HP. Pencet remote na jung. Mantak ketika diteliti isi bom mana? Bom mana ieu coba? Apa yon 203 ya? Apa Jakarta teh badak teh ngaranana? Terus. Tuh, ieu mana ieu bom mana ieu? Barang diselidik curung. Ieu cerita Yahudi tersebar di unggal negara, tapi tetap bae Allah bakal ngutus may yasumuhum su'al azab. Ketika Yahudi geus merajalel, ketika Yahudi geus merambah di unggal negara, negara tersebut ku Allah bakal diutus may yasumuhum, jelema nu bakal ngicipan kakeunaeunaan kana siksa terhadap Yahudi. Aya bae ka bakal. Geus kitu bae dikersakeun ku Gusti Allah. Masyaallah kan. Nek kumaha tu ngalawan Al-Qur'an geus kos kitu? Dibahas tinggal dibahas. Media massa, media cetak, media elektronik bahas tentang bunuh diri haram-haram ngajegur bae. Geus teu bisa dibahas ta? Yaman nu paling sieun nu mata kuari mundur Amerika bom bunuh diri dan teu kuat. Begitu Amerika terus perang kota keur ngumpul tentara Amerika datang jegur bae. Jegur ka Amerika waduh. Ieu bahaya teh. Ikut itu kajah wahdi, masya Allah. Jeng boga ilmu lain sa jegur nak. Maksudnya ilmu kuma? Kamari mah kajah wan, kene lompat tak kuari mata kajah wan. Diaman, kuma tak kuari. Aju berita naset, emang kuma bom bunuh diri. Orang Yaman kan ngahizib bay, hizib Nasor, hizib Ripai, hizib Fendi, wah macam-macam. Diwirid gas kujana. Ayah Amerika tentara ya 50. Nyana nyulus tekanya hoan ieu hebat. Tekanya hoan ieu hebat teh. Set datang gadinya. Kan teu kadeuleuh. Make hizib. Begitu engke cegur ka karek nyana menampakkan diri. Wah! Deuk lompat ka mana? Cegur. Ieu teh nu hesena ge teu kadeuleuh. Okos kapal Indonesia ketika di jeung Malaysia. Malaysia kan itu ngerebut batas Indonesia di laut. Ketika
hendak ditaklukkan. Kumaha eta? Kamu siap? Siap. Berangkatnya na. Eta kapal Indonesia di laut set tekanya hoan datang ayah di luhur kapal Malaysia. Bae ndak kubaca. Mentecek Malaysia. Waduh. Tak kira tak begitu dia. Wah, kalau begini mah waduh, ini bahaya dah. Pulang. Waduh. Saya udah pusing-pusing di laut. Nyana mah keliling-keliling pusing-pusing nyana mah. Udah pulang. Eta hebat dah Indonesia. Tah, tek. Lamun baheula solihin GP. Dianggap ku urang teh sembarangan. Nyana kapan ragag di kapal lain ragag. Ngaragagkeun maneh. Ngaragagkeun maneh kan solihin GP mah di luhur teu make. Henteu make payung terjun lah henteu dicetrekeun. Payung terjunan tadi cetrekin ya nama set bus ke handap nyangsang di tangkal kayu hirup apa tentara kapir kaget wah itu apa-apaan saja ngata kita emang aja iya Indonesia mah ya kos gituan ta elmuna menang di mana menang di kiai baik itu mah jenaki uci bisa ente pasti siak kiai kayak mana ente ayo udah bisa ayo dongeng doang boro-boro ayo mah kukunya rege getihan. Yo kercarita kiai-kiai teh hararebat di Indonesia tentara negara hebat. Ketika dekat timur-timur daratang ka kiai menta jampe. Inuman. Emang ka timur tengah henteu daratang ka kiai daratang di inuman anu diman pelor. Di inuman gabah. Hayo sia heul heul ileg-ileg sakumaha kotok jago. Aya diman air keras datang ka ditu ditembakan teu nanaon. Eta mah anu katembak anu henteu datang ka kiai heula. Tidak datang ke kiai bongannya anak. Tidak menghormati kiai. Deh. Datang ke kiai arah raman. Datang deh. Ke dia. Alhamdulillah kiai cina selamat. Kumaha itu kata tembak. Nyaho itu dia cina. Kasih si bayi tembakan. Tuh kan pelor main. Iya bakir ala kadar cerita. Indonesia boga kalewihan. Nah. Iya dek nyarita kenaon henteu sieuneun bom bunuh diri terlepas dari menang jeung teu menang dibahas tapi tetep bae muncul unggal nagara kuari di Yaman hampir reda eta di Suriah bom bunuh dirina geus henteu geus teu dicaritakeun kuari bom bunuh diri di Indonesia ge teu puguh teu karu atuh di Jakarta naonan eueuh hampir naon bom bunuh diri aya neuk kabunuh satunya na Yahudi lain naon lain datang jegur bae. Barang ditanya, oh ini mah lagi training aja. Hei, training. Indonesia ge ilunin pembunuh diri. Nah iya horenganan Al-Quran. Yahudi neliti. Coba sampai di mana? Per detik. Iya, encan menyap Yahudi. Kadengena doang kuari Yerusalem. Apakah kedaulatan? Enggak, encan. Terus serang-serang. Apakah menang? Ente. Tetap baik, ente. Indonesia udah coba-coba. Serang ku Yahudi. Nu mabok heula teh lawannya sama gue lu ya. Pajar hebat orang mabok. Anu tak antepkeun nu mabok antepkeun. Nah antepkeun. Geus pokona mah urusan neraka jeung surga mangke kumangke bae lah. Aye keur nyaritakeun ngabuktikeun ayat ieu. Nah, wa qatta'nahum fil ardi umama. Kaditu na minhumus sholihun wallahu a'lam.